A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ucapkeun Muhammad, Muhammad kitu huwa uzunu khairin lakum ya mustami'u khairin, ngadengekeun teh ngadengekeun nu bagus lakum ka aranjeun kabeh, mustami'u syarrin, lain ngadengekeun anu gorengna. Nya kaula teh ngadenge, tapi ngadenge nu bagusna, henteu ngadengekeun nu gorengna. Kula teh ngadenge nu bagus teh sebab kaula mah sieun kanu nyieun langit bumi, termasuk kanu nyieun manusia nu ngutus kaula. Mantak yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minin. Kangjeng Nabi teh ngimankeun ka Allah. Lamun ngimankeun ka Allah, percaya ka Allah, berarti sieun ka Allah. Lamun sieun ka Allah, nurut ka Allah, kumaha cak Allah. Kita mantak dijelaskan Kangjeng Nabi teh yu'minu billah, ngimankeun ka Allah, percaya ka Allah 100%. Anak percaya ka Allah timbul sieun ka Allah, sieun kumaha cak Allah bae, nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti Allah. Pokokna mah geus siap diatur kajeun ku kumaha ge ku Gusti Allah. Mantak berangkat Kangjeng Nabi dakwah, ucap kumaha cek Allah, pagawean kumaha cek Allah, tingkah kumaha cek Allah, oh nu kaluar ti perintah Allah. Yu'minu billah, nu kaluar ti perintah Allah, sieun ka Allah. Mantak la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Oh, tinggal urang kuari nurutan Kangjeng Nabi kumaha cak Allah. Tah endek datang ka kumaha cak Allah teh eta teh make proses. Proses teh lain sekadar proses-prosesan, henteu bisa asal-asalan urang deuk kumaha cak Allah teh. Hiji, kudu nyaho heula hukum-hukum anu ku urang deuk dilaksanakeun. Dua, kudu siap mental diri urang ngalaksanakeun hukum. Tilu, kudu boga jelema anu ngarti karena aturan-aturan hukum nu bakal dipigawe ku urang, anu nuduhkeun ka urang guru mursyid. Karak urang kumaha cek Allah. Urang makan kuari teh kumaha cek nafsu urang. Ngaji kumaha cek nafsu, lain kumaha cek Allah. Salat kumaha cek nafsu, lain kumaha cek Allah. Puasa kumaha cek nafsu, lain kumaha cek Allah. Sok gerak. Encan pati kaharti cenah kiai. Kumaha sih maksudna? Otakna deet siapa? Otakna deet. Ya, hayang nyaho antara nafsu jeung perintah Allah. Ya, setik bae. Urang kudang ti peuting salat usolli sunnatan liqadail hajat. Doa. Gusti, salat hajat abdi teh teh Gusti Maha Uninga. Gusti abdi teh dagang. Ieu teh dagang karung teh ayeuna teh ngajejes. Karung teh laku-laku lumawa eueuh Gusti. Sanajan biayaan eueuh ge diri sorangan tetep be Gusti. Hayang aya laku mah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Tah eta salat hajatna nafsu. Tah mulai tah oh kos kitu iya. Tak nafsu tak mulai teh lain keluar ti nafsu. Tak nafsu tah mulai itu. Nah, kuari kiai datang anu dek calon lurah. Waalaikumsalam. Doana kiai. Tapi mah yang khusus kiai. Kula mah yang khusus supaya menang. Calon aya sabaraha? Calon aya 5 kiai. Sasa anu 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 anu. Di kula nomor sekian. Oh geus. Terus nah, ieu mah hampura bae kiai nya. Ieu mah jeung pertama ieu kula mere ieu 30 juta ka kiai. Pokona khususkeun. Oh insyaallah geus. Mulai ta kiai. Set hutang hudang ti peuting jeung ngawirid melalui wiridan-wiridan khususon. Ah, langsung doa khususon. Teta kiai tak kos kitu tak kiai salatna, kemudian atuh ayeuna wiridna, doana eta adalah hawa nafsu. Hawa nafsu. Diganjar teh teh kiai, ulah nyaritakeun ganjar asal hawa nafsu geus. Henteu cenah kiai mah. Henteu sia ngomong deui. Tanya dinanya deui. Teh, hawa nafsu. Ngerti hawa nafsu? Tak mulai tah. Wari usum pilpres. Urang kumpul babarengan zikir bersama. Nu ngadorong zikir teh naon ieu teh? Ieu supaya jelas hawa nafsu teh kos kitu. Supaya nyaho. Henteu cenah kula mah nafsu ge endek bae atuh aing ge nyaho ieu. Oh. Anu ngadorong jeung nu ngadongkrak kana hadir di dinya jeung zikir di dinya naon? Nafsu tah kos kitu tah. Ayo, kita percaya bakal diganjar, ulah caritakeun ganjaran, nu ngaganjar mah Allah. Ngan asal timbul ti nafsu seuneu. Sakitu. Cenah nu dibacana la ilaha illallah, ulah la ilaha illallah Quran ku sia baca ku nafsu mah jahanam sia. Ye cenah kiai kos kitu amat, aing mah kos kitu bae. Kitu-kitu ge sia tidak lempeng. Tuh kan. Ye, henteu jeh sia mah. Segala jeh segala naon. Tah, ieu mah supaya nyaho oh eta teh nafsu. Nu ngadorong karena berangkatna urang teh naon. Tah, ai kitu mah cenah ulah atuh ku kumpulan saha anu ngaulahkeun. Eta cenah dalam rangka pilpres atuh mangga bae ngan niatna karena Allah. Anu ngadongkrak berangkat urang kumpul ngaji zikir ulah aya selain daripada lillahi ta'ala. Ayo eta cenah kumpulna dirinya kiai mimpin teh, mimpin di panggung teh eta teh karena Allah apa lain? Tanyakeun ka kiai. Karena Allah apa lain? Ulah ka aing. Badbud badbud sia. Jido. Kajada bima yu'minu billahi imankeun ka Allah. Anu ngimankeun ka Allah teh percaya 100% aturan Allah atuh sieun ka Allah. Rarasan teh besi salah ka Gusti Allah ja Allah teh ngadengekeun. Rarasaan teh besi salah ka Allah teh lantaran Allah ningalikeun, lantaran asa didengekeun dikanyahokeun ku Gusti Allah. Sieun salah ku sieun sieun ka Gusti Allah. Jelema nu geus boga rasa asa didengekeun, boga rasa asa dikanyahokeun, boga rasa asa ditigalikeun. Jelema sieun ka Allah bakal ngalempeng. Jelema anu motif nu ngadorongna nafsu asa teu dideulekeun ku Gusti Allah, da Allah mah teu kadeuleu. Asa teu didengekeun, ya Allah mah gaib. Asa henteu dikanyahokeun, ya Allah na teu aya. Teu aya sote kahijab. Urang teh ku nafsu tadi. Nu ngadorong teh pamerekna, nu ngadorong teh pangalemna, nu ngadorong teh pangagungna, nu ngadorong teh nenarkeunana. Eta lah nafsu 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 nafsu. Moal cenah kiai eta mah ki fudoli mah pannyana mah pannyana mah pannyana mah pannyana mah pannyana mah dedeh. tuh. Ayo yu'minu billah. Mata dijelaskeun deh Kangjeng Nabi teh huwa uzunu khairil lakum yu'minu billah. Sok terapkeun di diri urang. Di diri urang nu ngadorong salat peuting teh naon? Nu ngadorong maca sholawat teh naon? Muatan-muatan anak ulah aya salian lillahi ta'ala. Komo geus kolot mah. Geus kolot mah lempeng-lempengkeun coba ge. Ulah aya dorongan-dorongan masa geus kolot masih keneh ngawirid di sekolah Yusuf. Nah naonan geus kolot. Masih keneh qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kawkaban wasyamsa wal qamara li sajid. Kunaon ngawirid kos kitu. Teu beres. Geus kolot mah geus kumaha ayana bae lemah malah mah balik deui ka kuburan, balik deui ka kuburan belah mana ya aing dikubur. Geus kolot mah kitu kuduna. Ye lain ngubur haju handapeun bujal nanaona. Mikiran ngubur awak, ulah ngubur nu eta. Masya Allah, yu'minu billah, ngimankeun Kanjeng Nabi teh ka Allah, ana ngimankeun sieun, ana sieun nyangakeun sadaya-daya kumaha ceuk Allah. Tah, lamun urang geus bisa lillahi ta'ala di alam geus ku Gusti Allah. Lamun urang geus di alam ku Gusti Allah, Allah nginstruksikeun malaikat Jibril bejakeun ke seluruh malaikat, aing cinta kitu ka hamba aing nu ngaran eta. Malaikat Jibril langsung mere berita, wahai seluruh malaikat, Allah mencintai hambana tuh ngaran si anu di anu. Dengan sendirilah malaikat nonton kabeh di langit blek. Ketika malaikat nonton kabeh, jelema raresepeun, tidak terkecuali kolot, budak, aki-aki, nini-nini, jawara kabeh, sebab tontonan malaikat. Nah, ketika orang itu bisa lillahi ta'ala, make muatan-muatan berangkat ke panggung. Iya, anu ngadongkrak nate pamerekna, nu ngadongkrak nate keagunganana, pangalemna jeung sajabana Allah. Nyarita ka malaikat Jibril, nu kamari aing resep teh kuari taresep. Bejakeun ka seluruh malaikat. Malaikat, oh heuy malaikat, Allah bendueun ka Kiai Pendi. Langsung mambul jelema. Geus ditanya ge teh ku kiai, ku kaji, ku Kiai Haji Pendi ditanya. Ke si mana, Bang? Eh, punya tanya sudah. Anu lah geus mambul. Sinarna dicabut. Sebab naon? Atuh teu lillah. Yu'minu billah. Eta teh akan kudu proses, berarti aya naon di diri urang? Aya nafsu. Nah, nafsu ieu lah anu ku urang kudu diopena, kudu diperangan. Lamun urang teu merangan nafsu, atuh ilmu teh makin mamawa teu beres ka urang. Ieu perang jeung nafsu, ieu hese ge perang jeung nafsu. Ya. Imam Jalaluddin Rumi ngagambarkeun ketika jelema ibadah ka Gusti Allah berangkat ka leuweung. Teu kudu ka leuweung sebenarna mah, dek ibadah ka Gusti Allah teh ja Allah mah lain di leuweung. Ka gunung, teu kudu ka gunung ja Allah mah lain di gunung. Allah mah di mana urang aya aya, di mana urang cicing aya, di mana bae Allah mah aya. Mukhalafah lil hawadis, ngadengekeun, uningaeun, ningalikeun. Henteu kudu ka leuweung-leuweung. Di lembur urang, di kota, di kampung, di masjid, di musola, di kamar, sarua ibadah mah. Cuman eta gangguanana Urang keur ngeunah-ngeunah salat duha mulai babaturan urang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kakarak ge 2 rakaat. Aduh, ya aing assalamualaikum. Ai teu disamperkeun pan ieu teh ya bisnis. Ai disamperkeun ieu keur duha aing ieu. Berat mana ieu? Bisnis Allah, bisnis Allah, bisnis Allah. Allah nyelib bisnis. Tuh, bisnis lapan bon. Ieu makhluk. Makhluk tak kos kitu tah. Nah, urang keur tenang-tenang di imah mah ieu. Duha bae duha. Allahu akbar. Karak ge menang 2 rakaat pamajikan. Ka haji balanja. Balanja ka haji. Aduh. Geraan salat duhana. Bau sok jasa. Karak ngaji 2 minggu bae ge kacilokus duha. Sing jelengeng kaceli sial. Sial. Eta gangguan darana tah. Gangguan eta kos itu. Ji, gitu. Oh, satu Allahu Akbar karak 2 rakaat. Anak nu masih kena leng-leng teh datang. Heuh ka sajadah ngisi. Deres teu ngepet mah bele-belepet. Pan urang serba salah eta ieu coba. Aduh, si aja sa. Geus beres urang gegeraan bae salat teh. Urang kan mah ieu. Dah, mana? Mana ieu budak bebelepet pisangan habek. Ya. Eta mana teh surti kan aya nu hebat cek mana. Oh, heuh siap siap kunaon ka kamar-kamar cek mana teh. Gede gede. Deres tah boga pamajikan kos kitu mah deres keneh. Ieu mah lain sakalian ku kakak bae cenah tah. Pisangan goblok. Leuk kumaha aja aing nyahok sia kararitu. Loh cenah meureun kiai tah aing mah sia. Ayo ngagambarkeun sia ieu mah. Masyaallah tah ieu makhluk. Ieu makhluk. Kos kitu tah. Nyilip aing lah pokona mah geus sanajan henteu kaleuweung kamar boga kamar khusus. Duha Allah HP dibawa. Masa aing nyilip HP dibawa karak menang sarakat tang ting tang ting. Aduh, deuk ibadah bawa HP blon. Aduh yang gegeraan bae. Aduh, tadi nama tenang salatna. Rakaat awal masyamsi wa duhaha wal qamari idza tal. Barang aya HP teh rakaat kadua. Wa dhawal sejam. Cak Gusti Allah nanaonan sia tolol. Ibadah teh tadi ka aing kuari ka HP. Jadi biluk kitu likum-likum. Ah iya, oh iya, ha, oke oke, oh iya iya benar benar. Ah, siap lah, siap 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 siap. Ah, iya iya iya. Kuari, ya oke guys, oke oke oke. Geus, boro-boro 8 rakaat, 2 rakaat ge kaganggu. Ieu makhluk geus bisnis, geus pamajikan, geus anak, geus segala rupa. Ah, teu tenang ye. Halo, supaya tentrem uzlah ngaranna. Geus aya nu bisa mah di imah bae ge eueuh masalah, eueuh gangguan, eueuh gangguan pamajikan, tilok ngaganggu anak kitu keneh batur. Teu aya hubungan jeung urang, urang teh kudu kaleuweung di imah bae salat. Eueuh gangguan, malah batur nu diganggu ku urang. Dibalik. Batur teu ngaganggu ka urang, urang ngaganggu batur. Tah, kaleuweung tah. Cek Imam Jalaluddin Rumi ketika urang kaleuweung horeng di leuweung teh aya singa, horeng aya macan kumbang, horeng aya serigala. Urang datang ka leuweung mulai tilu hewan dek menerkam urang. Ya, kabeh dek ngajadikeun santapan kan ka urang. Nah, singa siap galegleg, macan siap galegleg, serigala kitu keneh. Neuleuh ka tukang, wah, ieu paeh cek geus. Geus datang ka dieu meureun riwayat hirup aing. Dek lumpat ka gunung parantina. Serigala mah dek leuweung ka luhur tangkal kayu gampang. Dek kaluncat kaluncat ka mana nagara nyana. Geus iwal ti pasrah ka nu bogana. Tah, jelema mah asal geus kritis karak pasrah ka Gusti Allah. Karak pasrah sok geura jelema anu tadina sehat walafiat dibere gering kuara jasa tasbih di sisi katuhu aya di sisi kecaya. Mulai Allah Allah Allah. Nah, anu dagangna mah laju. Bisnis komo ke luar negeri, dalam negeri dan lain sebagainya. Wah, pokoknya poho ka Gusti Allah, buak hancur usahana, modal empaleh, hutang sebelit hulu. Jumat lagi jam 7. Jam 7 geus ka masjid ge. Kabehan ge, kabehan masyarakat kaget teuh. Haji, ieu geus lah, ya gawe cek nya mana ibadah ka Gusti Allah. Horenganan mah imahna ge disegel. Adaptasinya na jeung masjid. Imah disegel. Mulai sholawat dibaca, zikir dibaca, wah, kritis seperti itu. Deh, ditolak ku awewe bae ge atuh. Beuh, tasbih muter. Eta kritis gara eta. Masya Allah ditolak ku awewe. Ya Allah, tasbih jadi sasaran. Eta lah saat kritis jelema teh ya. Nah, ponggok. Nah. Ieu teh jelema udag. Sigala macan, singa. Pasrah ka Gusti Allah. Dengan pasrah ka Gusti Allah nol. Ya Allah ya Rabb, abdi teh hamba Gusti, macan hamba Gusti nyanggakeun sadaya-daya. Eueuh nu bisa gerak iwati digerakkeun ku Gusti, eueuh nu bisa lempang iwati dilempangkeun ku Gusti, eueuh nu bisa calangap iwati dicalangapkeun ka Gusti, eueuh pamuntayangan kadua hiji bae ka Gusti nyanggakeun sadaya. Nol na lain nol letik-letik hiji bae Allah. Macan datang ka nyana, nyana geus peureum bae. Abdi mah meureun Gusti ieu teh kuburan abdi mah di tilu beuteung. Macan, singa, serigala nyanggakeun sadaya-daya meureun. Peureum we peureum. Macan kadinya ngan ngambuan dong. Boro-boro macan sih berit lagi. Karak berit. Waduh, urang geus seragam jantung. Cekel habak atuh. Ya Allah. Berit ge kan ngadenge berit berit eta emang teu ngadengekeun ka omongan urang tuh ngadenge. Nah kiai keur ngabahas macan cek geuna. Keluar aing coba ye. Duh, ngagibeg jantung rau murag. Allah kan. Nah, disanggakeun ka Gusti Allah macan ngan ngambean doang. Serigala ngambean doang. Singa kitu keneh. Tidak nol ka Allah, pasrah ka Allah. Nu ngagerakeun macan singa serigala Allah, nu nyalangapkeun Allah. Ku Allah ulah atuh henteu. Jaseatana ka aing cek Allah, teu mun tayang ka sasa. Yan ulah kaget. Lamun buyut Mansur mah maung jadi kendaraan. Ulah kaget lamun Imam Maghribi nu kurang dizarahan maung jadi kendaraan. Ulah kaget, pasrah ka Gusti Allah. Terus berangkat kabeh, berangkat, berangkat nyana bentak alhamdulillah. Aya naon cek nyana ieu kot aing teu digegel. Salamet. Oh, horeng pasrah ka Gusti Allah. Nol ka Gusti Allah. Masya Allah. Eta nol pasrah ka Gusti Allah teh. Salamet. Wali-wali Allah nu mantak saralamet teh pasrah. Nol ka Gusti Allah. Eta teh gambaran, gambaran singa, macan, serigala, gambaran nafsu. Gitulah Imam Jalaluddin Rumi. Kumaha gambaran nafsu ketika urang deka Allah? Anggap tempat eta adalah leuweung. Dina arti loba gangguan-gangguan. Urang deka Allah teh bisa tukangen urang teh gambaranana aya singa, aya macan kumbang, aya serigala. Artinya singa, singa adalah raja serakah. Nafsu urang serakah. Gambaran macan kumbang adalah mencintai kepemimpinan, hayang jadi kepala bae. Bagus teu bagus tetep hayang jadi imam bae tak kiai. Mun diondang kudu mimpin tahlil bae. Mun naon kununa nya nama dijadikeun imam bae. Mun teu jadi imam teu jadi. Iya. Eta kos kitu. Eta karana macan kumbang. Serigala hiris, hiris teh mak-mak. Loba teu seubeuh-seubeuh hiris. Urang deka Allah teh dikejar-kejar ku nu tilu tadi. Mampukah urang? Bisatah urang mengantisipasi nu tilu eta? Gambaranana nafsu-nafsu tadi teh macan, gambaranana adalah singa, gambaranana serigala. Digambarkeun kitu teh teu saeutik kiai talar Quran, kiai talar Jamul Jawame, kiai talar Bukhari katerkam ku singa. Henteu saeutik jelema citu ilmu alatna, citu ilmu usul fikihna, geus puguh fikih mah. Beuh, beak dilalap ku serigala. Henteu saeutik jelema anu pandai-pandai ilmuna, geus puguh ilmu-ilmu agama, filsafat jeung sajabana, beak ku macan kumbang. Nah, poho kana yu'minu billah. Kangjeng Nabi teh ngimankeun ka Gusti Allah. Geus ana iman teh sieun ka Gusti Allah, ana sieun boga rasa didengekeun, boga rasa ditingalikeun, boga rasa dikanyahokeun. Sieun besi salah, sieun besi salah, sieun besi salah, ana sieun besi salah. Nyanggakeun aturanana ti Gusti Allah, ulah aturan sorangan ngaranna hawa nafsu. Iyalah nu kudu diopenan ku urang di diri urang teh nafsu, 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 nafsu. Urang mah diondang ngariung bae, diondang ceramah. Barang datang ka ditu jelema ngan aya 20. Aja bebeja bae. Situasinya ieu kos kieu nya ngajinya ka nu ngondang teh. Lah mah kula mah asal datang bae nya. Heueuh nya ka hiji mah tuh emang deuk ada hujan, besi kaburu kahujanan. Lah teu ieu mah geus heuh geus asal datang bae ja kitu-kitu keneh Mang Haji. Ya panjang sakitu pendek sakitu lah teu geus. Oh. Atuh ngadoa bae cek nu boga ngadoa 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 balik. Eta ku sebab jelema saeutikan bae kurang tertarik. Boh, ketika jelema lobaan karak, beuh amprekan. Amprekan disuratan ge tita eureun. Heuh kumaha aing bae nya. Panggung-panggung nu aing imah boti imah aja panggung. Hawa nafsu. Hawa nafsu mah seperti salat duha ge aya jelema mah teu puguh rakaat. Allah Allah ngaji geus sabaraha rakaat teu main rakaat. Satungtung jelema deuleukeun aing aing mah terus bae. Hawa nafsu. Hawa nafsu kadeuleuna ibadah padahal maksiat. Kadeuleuna ngaji padahal maksiat. Kadeuleuna maca Quran padahal maksiat. Kadeuleuna zikir padahal maksiat. Gusti nafsu ngalojokeun urang diterkam ku serigala, terkam ku macan kumbang, terkam ku singa. Mun urang kurang pandai-pandaina seperti eta. Masya Allah gambaranana seperti eta horenganan. Nah, eta jelema nu tadi teh ya di leuweung salamet. Alhamdulillah Masya Allah. Nu nol ka Gusti Allah kuari timbul. Berarti aing hebat. Aya boga perasaan aing hebat euy kos kitu batu mau geus teu daekeun. Teu kebal mau datang deui. Wah. Jeh, pan datang deui. Wah, henteu bisa menghindar nu kuari mah, caplok blek jadi santapan. Eta hebat Imam Jalaluddin Rumi ngagambarkeun jelema nol ka Allah, mun tayang ka Allah salamet kabeh ge kumaha cak Allah. Tapi lamun boga rasa aing hebat, nafsu berarti kan datang deui macan. Nah, lamun urang dibere ilmu, kemudian ilmu teh asa nu aing, asa nu aing, aing pinter, asa nu aing, aing hebat, asa nu aing, hawa nafsu eta teh keur dileg-leg ku macan sebenarnya. Aing gagah, kagagahan teh nu aing, poho ka Gusti Allah na eta teh keur diterkam ku serigala. Aing sugih, oh nu ngaleuwihan ti aing sugih teh, poho ka Allah, eta teh horeng keur aya dina macan kumbang. Sangga kabeh ka Gusti Allah. Gusti, ku batur disebut pinter teh, wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Naon hartina atuh ilmu? Abdi mah ieu teh ngan sakadar ngarasa syukur we ka Gusti nitipkeun ilmu kitu ge besi salah nyampekeunana, besi salah meraktekeunana, bimbing Gusti abdi henteu ngaku-ngaku abdi teh, sandarana Allah. Kitu keneh urang boga kagagahan ya, penca ieu tamat, penca itu tamat, asa aing katoel ngaguling ngaguling, terbukti ngaguling ji tuluy dicolong cenah di tukang pugu dihareup dihareup, nyana ngomong di tukang dihareup ulah ge neuleukeun ngaguling. Tah eta boga sandaran, coba lamun di ka Allah keun be moal datang jotosan batur ka urang, moal datang. Sandarkeun ka Gusti Allah. Boga dunya, ya Allah ya Rabb, abdi teh ku batur disebut sugih. Bandingkeun jeung Pak Harto, ulah jeung Kangjeng Nabi Sulaiman, eueuh nanaonan abdi teh. Bandingkeun jeung Lim Siliong, Siliong Lim Siliong mah masuk 10 negara 10 besar dunia, abdi mah eueuh nanaonan komo jeung Kangjeng Nabi Sulaiman. Ku batur pajar sugih-sugih teu Gusti, ieu mah Gusti Maha uninga harta teh anu Gusti dititipkeun ka abdi meureun sarua jeung kieu. Tah sia ku aing dibere harta titipan ti aing, tuh bangun tuh, tuh bangun tuh, tuh bangun tuh, melalui leungeun sia aing nitah ngabangun tuh fakir miskin, tuh yatim piatu melalui leungeun sia. Tah sarua jeung kos kitu aing teh tah dititipkeun ilmu ka sia, luduh-tuduhkeun jelema teh, ayo bere nu butuheun rukun wudu, rukun salat, nu butuheun ilmu zahir, ilmu batin, bikeunan hayu melalui sia, aing percaya ka sia. Tah ulah sok disumput salindung ka belah dieuna boho nyieun gambar ku ilmu luhur dipoto, aya gambar di dinya caleg zona terlarang. Sial goblok zona terlarang nya. Blon. Nah, eta lawan eta kos kitu teh nafsu nafsu. Gambaran yu'minu billah. Kanjeng Nabi ngimankeun ka Gusti Allah, sieun kumaha Allah. Tah eta bahasa kumaha Allah teh urang eueuh irodat. Urang makan kuari boga irodat, boga karep, satungtung urang boga karep, urang aya dina bag-bagan syariat. Ketika engke urang teu boga karep, kumaha karep Allah, urang geus aya di hakikat. Tah eta karep jadi jelema beneran. Teu boga karep, teu boga karep. Atuh kumaha? Moal bisa dibahas tah mah kos kitu mah sebab perasaan. Perasaan mah moal bisa dibahas kajian ku kumaha ge kos jelema kasep. Kuari boga pamajikan nya bengek, nya hideung, nya kuru. Ayeuna? Eh sia si nya kasep aya di sia, pinter aya di sia, gagah aya di sia, kok boga pamajikan? Heuh, rupane ora pira. Tapi rasanya. Nah, eta kan urusan lo mah urusan perasaan lain deui. Perasaan mah mah atuh beda-beda. Mungkin nyana boga perasaan ka nyana teh karunya na pelebah naonna, deudeuhna pelebah naonna, nyaahna sayangna pelebah naonna. Eta mah kan rahasia perusahaan. Teu bisa tah mah. Nah, urang teh ka Gusti Allah ngeueuhkeun irodat teu bisa. Ngirodat urang dieuweuhkeun ku urang dengan cara hayal pikiran moal bisa tah mah, sebab Allah lantaran urang na ka Allah irodat urang na dieuweuhkeun, diayakeun irodat Allah perasaan. Kos urang kuari perasaan asa didelekeun ku Allah tamakan perasaan, asa didegekeun ku Gusti Allah karena perasaan. Sebab sifat sama Allah teh sifatun azaliyatun qaimatun bizatihi ta'ala al-muta'alliq bi jami'il maujudat. Sama Allah teh sifat bangsa azali anu entep, anu cicing, anu jumeneng di Gusti Allah, anu patalina kana sakabeh maujudat, nu maujud maujud langit salangit jeung eusina, bumi sabumi jeung eusina, kabeh ieu teh kadenge ku Gusti Allah. Wa in khafiya sanajan samar kasamaranana binatang nupang letik-letiknya sireum ateul nyana ngalengkah ku urang mah teu kadenge, ku Allah mah kadenge lelengkahana sireum ateul bleg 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 atuh kumaha urang. Kuari timbul perasaan di diri urang, atuh aing teh meureun kadengekeun bae ku Gusti Allah, eta mah perasaan sanajan geus diterang-terangkeun kitu ge tetep bae ngabagen ngabagen bae tetep bae teu boga perasaan asa didengekeun pan tolol jasa eta mending gorakena mah kolot. Huis teh geus lain di luhur, jembut geus huisan. Kulata. Ngabagen. Tuh kan. Yu'minu billah. Wa yu'minu lil mu'minin. Jeung Kangjeng Nabi teh percaya ngabenerkeun ka para mukminin, naon anu dicaritakeun ku mukminin teh percaya kasalian mukminin. Lantaran jelema mukmin mah sarua pada iman ka Allah atuh sieun ka Allah, ngajaga image, ngajaga etika, ngajaga mukminin mah. Ai bangsa munafikin, bangsa kafirin mah iman ka Allah percaya kula mah cek Kangjeng Nabi, percaya teh hiji ka Allah iman 100%, dua ka mukminin segala rupa caritaanana. Wa rahmatul lil ladzina amanu minkum, jeung ngajadikeun rahmat ka jelema nu iman minkum ti aranjeun kabeh. Walladzina yuzuna Rasulullah mah ari jelema nu nganyerikeun ka Kangjeng Rasulullah eta mah lahum adzabun alim, bakal kakenaan siksa nu pohara nyerina. Tuh mukminin mah mukminin bakal kabere rahmat, kakenaan ku rahmat. Ari jelema nu nganyerikeun mah bakal kakenaan ku azabun alim. Ya Allah ya Rabb. Pertama iman ka Allah, mantepkeun tauhid urang ka Allah dengan cara aji wujud kidam bako nu wajib di Allah, nu mustahil di Allah, nu jaiz di Allah, wajib di Kangjeng, nu mustahil di Kangjeng, nu jaiz di Kangjeng. Kuari perdalam ku urang sifat nafsiyahna, salabiyahna, ma'ani jeung maknawiyahna. Kuari ku urang diperdalam deui supaya rasa karasa tauhid, nauhidkeun Gusti Allah dina afal, dina asma, dina sifat, dina zat. Kengerahan urang melangkah dengan pasti kemana bae urang tilok air ruga gregog kapanggih masjid melangkah pasti, majelis taklim melangkah pasti, adapun di jerona DKSPGU masalah, tapi melangkah dengan pasti. Tah eta jelema ngaranna yakin. Kadai jelema anu teu yakin mah okos urang kampung ka kota, nah dek naik lift bae ge kan culak cileuk, dek naik lift culak cileuk lantaran lain pagaweannya na, lain pagawean orang kampung, ieu mah urang kota. Nah culak cileuk kumaha asupna, kumaha mencetna, kumaha, tah eta teh jadi pikiran beban. Jadi lamun dek naik nu kos kitu teh darah tinggi naik sebab jadi beban. Tah akhirna asup lah jeung babaturanana pan sendal ditinggalkeun. Je barang naik ka luhur batur make sendal, ai nya henteu, ai sendal aing ka mana? Eta kampung teh kos kitu eta kampung. Hese. Wajan dipaksakeun ge kitu bae eta mah. Atuh aya sendal mah ulah. Eta beban. Aya aturan geus asup ka jero lift. Geus asup ka jero lift. Ke keluar deui, geus asup keluar deui, dipencet mah dipencet. Horengan teu nyahoeun, kan make kartu ku ari mah. Kartuna ku nya teu dikadiakeun. Atau dipencet ge nak ditotna hese. Kampung mah hese bae. Geus kebel karek kapanggih jeung kula. Pun haji encan nungguan kiai, nungguan teh podosero. Nungguan aing mah teu kudu tingon ku sia. Bisaan jelema nungguan segala naon okos nu deudeuh teh kitu. Orenganan odom. Aduh, Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Kampung hese bae. Kampung hese bae. Ka Jakarta meuli kitab jeung kula, sendal dibuka. Ka toko sendal dibuka. Atuh di jero pelayanan, Pak Haji kenapa dibuka? Atuh kula ngajauhan bae besi pajar batur. Ya Allah, eueuh dongengna ka toko mah, masjid buka mah. Waduh, orang di luar aya bacaan, sendal harap dibuka. Eta kan aya panah ka masjid. Atuh ka masjid, ieu mah toko. Berarti kan blon. Ya Allah, ya Rabbi. Hese, hese kampung mah kampung baik aja nu. Hese, dah ieu lah. Ya walladzina yu'dzuna Rasulullah lahum adzabun alim. Yahlifuna billahi lakum liyurdukum wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduh. Yahlifuna sia geus taleukeun jembae liwat aing ngaran lohor kajian kuku mah hayang nyaho sia bakuat-kuat jeung aing kajian kuku mah. Urang gunakeun hirup urang, nikmat-nikmat urang pamere Allah pake ngabakti ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Dina poe ieu poe Minggu jatuh kana tanggal 2 bulan Rajab. Geus kaambe bauna bulan Ramadan, Rajab rewah puasa. Ngadengena sana eungap kana Ramadan teh lantaran lain masalah puasana. Meuli selop tahun itu nu pamajikan ngahutang can kabayar. Geus datang deui ka Ramadan. Jadi tambah hutang. Nuhun kurang meangan pamajikan nu hampang di bawana. Nu kos kumaha cenah kieu nu hampang nu kuru atuh. Kuru kahayangna ulah lintuh teuing kahayangna nu sederhana kahayang. Ja urang hirup di dunia moal lila kajian make baju nu jutaan ge japaeh mah atuh moal dibawa. Disederhanakeun komo boga pamajikan nu bisa neuleuh kaayaan salaki. Salaki aing mah ieu bebenanganana lah ngan sakikieuna lah Kak mun meuli baju ulah nu mahal teuing jang kula mah. Kurang emang jakula geus kredit cek sia. Blon tau pamajikan kos kitu. Jadi pemajikan kuari mah teu bebeja ka salaki barang beuli teh nyolonong sorangan nyaho-nyaho bon bae. Eta ulah nu kos kitu boga pemajikan teh berat dibawana. Mun kebenaran pemajikan urang kos kitu ulah dipegateun mah candung. Coba yang nyaho. Namun dicandung nya haju tobat alhamdulillah. Namun dicandung beuki Rah candung tilu. Boro-boro tilu jadi ekonomi nu hese. Jadi urang sederhanakeun, cara nyederhanakeun kumaha, bawa ka kuburan pamajikan urang. Maksudna dek dibebaskeun naon lain. Neng teh ieu di jero kuburan ieu baheula awewe ieu. Jahorenganan atuh geus di jero kubur mah nya boro-boro make baju nu mahal. Pesamak ke balik deui. Neng ge ieu hayang mahal bengke tah mun pae mah kos kieu. Sugan teh naon cek teh. Dibawa ke kubur heula ngasehatan. Eh teu boga duit, teu boga duit bae. Kadedengekeun we teh bahasa urang Cikupa mah kos kitu. Dasarna. Dasar geus dasarna bae. Jadi kurang dinasehatan, dibawa ke kuburan, dizarahkeun supaya nginget-inget maut. Jadi zarahna ulah cara calo-calo zarah, salah teh calo zarah teh. Datang ka ditu coba nu boga maksud geura tulis ka dieu yeuh, urang setorkeun ka wali. Ayo urang rekeskeun ka dieu, ku kula direkeskeun, kos geus wauh bae nya jeung wali. Teh salah kos kitu tungtung nu maju ditarulis nu hayang maju usaha, nu hayang naik pangkat, nu hayang deket jodoh, macem-macem. Salah teh calo zarah kos kitu teh rante habek nu kos kitu. Kudu lain gitu calo zarah mah dulur sadaya ya, urang zarah ka wali, wali mah jelema anu geus tersepen kana dunia, ahli tapa, ahli qanaah. Yu urang turutan ya wali, ulah dedesegan kana dunia, urang jabakal maot oreng nyana. Jadi calo zarahna hayang untung penblon eta teh dah. Jadi nginget-nginget ka diri urang bahwa urang bakal maot, nasehatan ku urang, ulah cara calo-calo zarah anu haju hampir-hampir ngamusyrik. Naudzubillah min dzalik. Komo kuncen-kuncen henteu ditatar heula kuncen ge ambalaya acak-acakan ya ziarah. Iyalah urang sederhanakeun umur urang, urang pake ngabakti ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Cek Gusti Allah, kurang naon aing mereka sia sebagai pangeran? Mobil ku aing sia dibere malah leuwih ti hiji, imah ku aing sia dibere malah leuwih ti hiji, pakaian jutaan sia, awak sia dibere sehat, usaha sia dibere maju ku aing, tapi pan sia can orang khusus salat ka aing, bego sia cek Allah. Tapi tolol sih aju masih kene meronta terus-terusan menta hari salat sakumaha papatong mandi kucruk kucruk kucuk kucuk ber. Masya Allah, urang lamun dia oh kitu ku Gusti Allah jaga. Kurang naon aing beberean ka sia eta nu geus leuwih ti cukup, nu cukup. Kurang naon aing mere ka sia? Imah ku aing sia dibere weweg, awak sia ku aing dibere sehat, usaha sakitu mah leuwih ti batur sia. Ah, kok sia make teu ibadah? Dina ibadah nama ke henteu konsentrasi, teu khusyuk ka aing. Batur mah teu khusyuk salat, bari teu salat sote deuleu ku sia. Aya jang isuk dahar jang sore, ketika hujan bocor imahna. Naik kendaraan boro-boro mobil bagus, motor nage motor na kempes malulu. Tanya nama teu khusus salat ya pantes ai sia. Mun dikitu-kitu urang gugus ya Allah, Masya Allah karim. Awak siapan sehat tetapan atau tanggal 2 ge teu puasa. Tukang uduk beak tadi geus balik ti heula. Tukang kupat kitu keneh. Nu ngadaharna emang juri gitu. Oh jelema cenah nu ngaji. Oh berarti berwatak juri gitu gitu mah. Ta eta urang mun kitu-kitu ya Allah ya Rabbi deuk iraha urang ngabaktikeun diri ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Geus urang papasahan ka Allah. Abdi menangin Gusti, roh abdi menangin Gusti, dihirupan ku Gusti, isuk pageto maot dimaotan ku Gusti. Ku abdi deuk disanggakeun ka Gusti, deuk dipuasakeun awak abdi sakuatna we, ieu mah kuat-kuat datang ke jam 11 atuh. Leutik jasa tah mah pikiranna tuh kuat datang ke jam 11 atuh. Sakuatna we Gusti karena Allah deuk dikagustikeun kadanan cara di Irak mah memperjuangkeun agama, masrahkeun awak nyawa tarohana di Syria, di Libya, abdi mah deuk dengekeun masrahkeun awak teh pake puasa be heula lain embung perang teh sieun jeung encan perang lagi Indonesia jeung ulah di Indonesia mah perang teh diulah-ulah. Geus abdi mah rek masrahkeun diri ka Gusti deuk pake salat, pake ngaji, deuk pake puasa. Tah ku sakitu ge pohara. Geus jaman aya jelema kuari awakna sehat, gagah, ganteng, woh seterek aja teu puasa. Eta mah jeung cacing mulian cacing jelema kos kitu. Cacing onam nyana mah bisa pake eupan. Eta jelema artina naon teu papasrahan diri. Nu hese ge pasrah diri ka Gusti Allah hese. Sanajan urang puasa tapi muasaan jang usaha teu bagus. Sanajan urang puasa muasaan dunia teu bagus. Komo muasaan itil mah. Mainnya kos gitu kudu dipuasaan keneh bae. Ya Allah, ya Rabbi. Isin euy ngadenge lagi. Allah karim. Puasana ulah ya belajar urang puasana lillahi ta'ala. Ulah aya unsur-unsur kadua selain Allah hiji bae Allah. Hayang menang ridho Allah Subhanahu. Belajar urang ibadah model geus ulah aya unsur-unsur. Engkena ka dituna nu aya unsur mah ibadahna eureun kos tahajud, salat duha. Kiai cenah kula kurang kumaha penting tahajud isuk-isuk salat duha tapi usaha macet dihubung-hubungkeun ibadah jeung nu kos kitu. Cangkel emang ngadengena ge. Kudu ngaji heula teh jelema kos kitu tah. Geus ibadah mah geus we ka Allah lillahi ta'ala ulah sok dihubung-hubungkeun jeung usaha. Sebab usaha mah eta mah geus dibagi ku Gusti Allah. Geus anggeus pembagian urusan dunia waktu urang keur di jero beuteung. Sugihna susahna geus aya tulisanana ulah sok dihubung-hubungkeun ku ari mah tinggal lillahi ta'ala. Eta mah urusan-urusan salat duha kana rizki. Eta mah sakadar ngabibita jeung jelema anu handap imanna, nu ipis imanna eta mah supaya kabita. Ujung-ujungna mah lain gitu supaya langgeng salat duha lantaran di surga aya babu duha. Engke aya babu tahajud, aya babu sedekah. Nah, ku urang nu kuari dilaksanakeun bakal ku urang kitu kasorang sesuai jeung pagawean urang. Teh lalaunan geura urang bari puasa ku kula moal dijelaskeun sekaligus. Di bulan Rajab teh nu mantak disunahkeun puasa komo ahli sufi mah lantaran hiji pertama datang malaikat Jibril ka Kangjeng Nabi bulan Rajab. Walah, jadi Rajab teh sangat bersejarah bagi Kangjeng Nabi. Nomor kedua, di bulan Rajab teh aya hiji sejarah nu wajib ku urang diimani, ialah diisrokeun sareng dimi'rajkeun jungjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina Al-Qur'an, subhanallazi asra bi'abdihi laila al-ayah. Jadi luar biasa dina bulan Rajab. Mantak disebutna Rajab eta syahrullah, bulan Allah. Lamun bulan Saban syahri, cek Kangjeng Nabi, bulan kaula. Lamun Ramadan ialah syahru ummati. Tilu ngarendeng pohara jasa. Syahrullah, bulan Allah, julukanana bulan Rajab. Geus urang disunahkeun puasa. Cek Kangjeng Nabi, man shoma as-sabi'a wal 'isyrin min Rajaba kutiba lahu siyamu sittina syahron. Saha jalema nu puasa datang ke tanggal 27 di bulan Rajab, maka bakal dicatat sarua jeung puasa 60 bulan. 60 bagi 12 berarti sabaraha eta? Sarua jeung 5 tahun. Urang puasa datang ke tanggal 27 di bulan Rajab sarua jeung puasa 5 tahuneun. Masya Allah ganjaranana. Entak nu karolot deh kurang mah ieu mah nu bakal moal datang ka Rajab hareup. Geus lesu jasa kadeuleuna ge leumpang ge geus lah ieu mah. Boro-boro katabrak mobil, katabrak kotok ge ngaguling asana ieu mah. Ta eta geus wayahna ulah boga pagaweanna naon, geus mendingan ngabaktikeun diri dumadeus ka Gusti Allah lah. Aing hirup ti ngongora ieu amburadul bae, mulai ti kuari ngabebener. Baca urang istighfar nu loba geus kolot mah, tasbih kongkoyangkeun dibaca mah henteu. Tah eta kos kitu nya, geus kolot mah sadar diri, ngabaktikeun diri ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh, lamun nu kolot kuat atuh, komo nu ngora atuh. Isin nu kolot bae nu geus rempo kuat, kunaon nu ngora henteu? Komo nu ngora tuh keur memeujeuhna. Jadi ganjaranana beda nu kolot jeung nu ngora. Dina maksiat beda nu kolot jeung nu ngora. Ya. Nu kolot puasa Rajab, nu ngora umur bangsa 17, 18, 20, 25, 30 tahun puasa, gedean ganjaran nu ngora dibandingkeun nu kolot. Sabab naon? Sabab nu kolot mah pantes puasa ge jara rasana geus tereh modar. Nyana geus asa deukeut ka kuburan bae, aing mah deuk puasa bae. Deuh pasti kos kitu tah. Tepat nu ngora mah panjang keneh lalakon rarasaanana, tapi geus daek puasa gedean keneh budak ngora ganjaranna tibatan nu kolot. Kitu keneh maksiat. Lamun anu kolot zina, naudzubillah min zalik, nu ngora zina deui, gedean keneh nu kolot eta mata siksaanana. Lantaran geus kolot bae ge masih keneh dek zina, tolol amat. Nu ngora onaman, lain onaman teu nanaon lain. Artina ngalaksanakeun zina teh keur mumujuhna luar biasa kabair, ngan dibandingkeun dosana kabair nama kabair sarua dosa gede, ngan nu kolot mah kabair ge kabairing kabair. Sebab geus tere modar masih keneh ngalakukeun zina, bloon temu kos kitu. Dua kali bloon bloon. Lamun nu ngora bloon, nu kolot mah bloon bloon bloon. Geus kolot masih keneh maksiat. Beda derajat. Masya Allah. Ya. Nu mantak budak ngora nu daek ibadah ka Gusti Allah, ieu mah geus bae. Syabun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Yuzillullahu yauma la zilla illa zilluh. Budak ngora nu keur mumujuna resep ulin tapi daek ngaji, daek salat, daek ibadah ka Gusti Allah, ieu nu bakal dipayungan jaga di yaumal kiamah. Ku payung Allah yanek wa aras, yauma la zilla, yauma la zilla illa zilluh. Dina poean eueuh payung kecuali payung Allah.